اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sabi'u wassalasuna. Ari bab anu ka-37 dina kitab Lubabul Hadis fi fadilati dzikril mauti, bakal nyeriuskeun tentang keutamaan mengingat kematian. Qalat Aisyah radhiyallahu anha, parantos nyarios Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal yuhsyaru ma'as syuhada'i ahadun, apakah seseorang dapat dikumpulkan bersama para syuhada? Qala, kemudian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngawaler pertarosan Sayyidatina Aisyah. Naam, sumuhun, leres pisan, may yadhkurul mauta fil yaumi wal lailati 20 marratan. Jalma anu selalu mengingat kematian dalam sehari semalam sebanyak 20 kali. Itulah ciri orang yang akan dikumpulkan bersama para syuhada di yaumul kiamah. Jalmi anu mengingat kematian teh bukan jalmi anu berang peting cicing digigireun kuburan hungkul. Oge bukan jalmi anu selalu ziarah ka ditu ka dieu. Di mana aya ngadege makam wali, aya makam ulama diberi jarah teu eureun-eureun. Belum tentu jelma nu sahari-harina di kuburan mengingat kematian. Belum tentu oge jelema anu jarah unggal poe mengingat kematian. Meskipun memang benar salah satu cara untuk mengingatkan kematian adalah dengan sering berziarah. Akan tetapi tidak semua orang yang berziarah mengingat kematian, tergantung niatna. Aya wae anu jarah teh niatna bisnis, ngalaleuwih ongkos. Aya eta. Aya deui anu jarah teh malahan masalah niatna, kalakah hayang beunghar jarah ka wali teh. Salah ieu mah niatna. Lain inget kana maut ieu mah justru hayang beunghar mah hirupna. Atawa aya wae jalma anu berang pentingna cicing ngajagaan makom, tapi tujuanna naon? Nungguan nu jarah sugan we mere duit. Tah nu kieu mah belum tentu. Najan unggal poe papanggih jeung kuburan inget kana maut. Naon atuh cirina jalma anu selalu mengingat kana kematianana? Saur Syekh Sumaid bin Ajlan rahimahullahu ta'ala, beliau adalah seorang tabi'in yang pernah hidup di Basrah. Man ja'alal mauta nusba alaihi lam yubali bidikid dunya wala bisa'atiha. Saha jalma anu ngajadikeun kematian berada di pelupuk matana, dalam arti selalu mengingat kematian, ciri namana lam yubali bidikid dunya, geus teu peduli kana kesengsaraan di alam dunia. Kecil kesengsaraan di alam dunia, malah sasusah-susahna ge hirup di alam dunia. Isuk page teh oge bakal ditinggalkeun alam dunia mah. Tapi ieu alam kubur, alam akhirat anu hirup abadan abada, lamun urang susah di dinya maka bakal susah selama-lamana. Ieu nu dipikiran. Wala bisa'atiha, sareng geus teu peduli kana kekayaan dunia. Sekalipun hidup mewah, harta melimpah, istri na opat, kabeh akur diabringkeun naik mobil samobil, teu peduli. Sebab itu semua hanya sementara.
Kekayaan anu dititipkeun ku Allah di alam dunia hanya dibikeun sementara, geus maotna urang balik moal aya nu dibawa. Pamajikan opat hiji oge moal aya nu daek maturan urang di jero kubur. Ieu anu dipikiran selalu alam kubur. Buahna naon tina hasil berpikir eta? Memperbanyak ibadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika hirup miskin sagala teu aya, teu dijieun kasusah, teu dijieun kasedih, tapi terus ibadah bae dengan tenang ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Bari terus berusaha tanpa melupakan kewajibanana. Nya kitu deui ketika hidup diberikan keluasan rizki, tidak dijadikan kesombongan, tidak dijadikan pamer, tapi kekayaan yang diberikan ke Allah dipakai untuk ibadah ke Allah, jang bekal balik ke akhirat. Ieu nu mantep mah. Tapi lamun jelema diberikan kekayaan ke Allah terus lupa kana ibadah, ieu mah jauh mengingat mati. Jauh najan mulutna ngomong inget maut, tapi akhlakna tara ibadah, nu kieu mah bohong. Atuh komo lamun hirup di alam dunia sagala susah, sagala teu boga, pamajikan boga hiji-hijina oge nya bawel, dicerewet barang penting geus eueuh we. Kagenahan di imah teh. Keur mah hirup kitu bari jeung embung ibadah, ieu mah rugi nage rugi pisan. Di alam dunia urang sengsara, di alam kuburna oge bakal sengsara, nya kitu deui di akhirat nage bakal sengsara. Naudzubillah min dzalik. Nu matak orang-orang soleh mah kematian teh selalu dikenang, selalu diingat setiap hari, supaya hidup selalu waspada dan terus-terusan mencari bekal untuk akhirat. Akan tetapi bari tetep urang usaha mencari bekal untuk dunia, da urang teh keur hirup di dunia, tapi ulah sampai meninggalkan usaha untuk mengumpulkan bekal akhirat sebanyak-banyaknya. Seperti seorang tabi'in anu pernah hidup di Kupah, wafatna tahun 86 Hijriah di daerah Kufah. Beliau adalah Syekh Ibrahim An-Nakhai rahimahullahu ta'ala, anu lebih terkenal dengan sebutan Aba Imron. Suatu ketika ia Aba Imron tia kadongkapanku para sahabat-sahabatna anu sanes. Begitu sahabat-sahabatna mendakan ia Aba Imron tia kaleresan nuju nangis. Kemudian ditaros ku para sahabatna, ma yubki ka Aba Imron, wahai Aba Imron, naon anu menyebabkeun anjeun nangis? Qala, saur Aba Imron, antadiru malakal mauti. Kaulah sedih teh ieu nuju ngantosan malaikal maut. La adri yubashiruni bil jannati am binnar. Sedengkeun abdi teu apal malakal maut teh apakah akan datang membawa kabar gembira berupa surga ataukah membawa ancaman berupa neraka ka abdi. Abdi teu terang ting ka neraka ting ka surga. Ieu anu dicengcerikan ku sim abdi. Wahai sahabat, kira-kira urang pernah empanca nyengcerikan awak urang seperti kitu? Paling oge ceri isukan teu boga duit jang jajan budak sakola, teu boga duit jang beli beas. Eta bae dicengcerikan ku urang mah. Nu matak di akhir obrolan ieu, yuk urang renungkeun cariosan Syekh Sumaid bin Ajlan rahimahullahu ta'ala, supaya urang benar-benar bisa memanfaatkan sisa umur ieu untuk mencari bekal kehidupan di alam akhirat yang sebanyak-banyaknya. Saur Syekh Sumaid bin Ajlan, ayyuhal muqtarru bituli sihatihi
Wahai jalma-jalma anu katipu kusabab boga kesehatan anu panjang, katipu kusabab selalu diberikan kesehatan. Ama ra'aita mayyitan qattun min ghairi saqamin, nah anjeun henteu ningali jalma-jalma anu maut tanpa mengalami heula sakit sedikit pun. Malahan keur maraton, keur lari maot, malahan keur sepak bola seger buger, begitu rek najong bola maot, malahan aya nu keur nyupiran senang-senang bari ngadengikeun musik, bari ngarokok di jalan jeger maot. Etalah orang-orang anu maot tanpa melalui proses gering heula. Nu matak sing hade ulah jongjon teuing rumah saawak sehat ieu engke we ibadah mah, engke we ngaji mah, ulah engke-engke, ulah katipu ku kasehatan. Ayyuhal mubtarru bitulil muhlati, wahai jalma-jalma anu katipu ku waktu anu luang, loba kesempatan, loba santai. Ama ra'aita ma'khudan qattu min ghairi uddatin, nah anjeun henteu ningali jalma-jalma anu diambil nyawana tanpa persiapan sedikit pun. Aya nu keur masak nyieun makanan jang makan siang, tiba-tiba jeger gempa datang maot sama harita tanpa persiapan heula. Malahan naudzubillah min dalik, aya nu keur pesta narkoba, hirupna keur senang-senang poya-poya lain-lain, jeger malaikat maut datang dicabut tanpa persiapan sedikit pun menghadapi kematian. Naudzubillah min dalik. Nu matak sing hade ulah katipu ku banyakna kesempatan. Engke we salat teh, engke we ngaji teh, bisi didudut manten ku malaikat maut. Abis sihati tagtaruna, nah araranjeun teh katipu ku sabab boga kesehatan, katipu ku sabab selalu diberi kesehatan. Ambitu lil afiyati tamrahun, kade anjeun ulah katipu ku sabab anjeun hidup senang di alam dunia, nepi ka poho bebekalan jang akhirat. Ambil mauti tak manun, kade anjeun ulah merasa aman tina kematian, ulah merasa maut mah lila keneh, ulah merasa umurku masih panjang, ulah. Am ala malakin tajtariun, anjeun ulah merasa berani menghadapi malaikat pencabut nyawa. Geus ningali wajahna mah moal tahan anjeun. Sakumaha anjeun gagah berani, hebat di alam dunia, loba pasukan, tapi geus menghadapi malakal maut mah pasti lemah, tidak akan berdaya. Ciri-ciri malaikal maut supaya orang apal jeung supaya orang boga rasa sieun, baca kitab Daqaiqul Akhbar, di dinya dijelaskeun ciri-cirina malakal maut. Teu bisa cenah maca kitab lage Kang Herman atawa can kabeuli kitab lage, setelkeun rekamanana. Alhamdulillah tos beres tah kitab Daqaiqul Akhbar diupload dina channel Kang Herman. Innal malakal mauti idza jaa, sanyana malakal maut ketika geus datang menghadapi diri anjeun rek nyabut nyawa, lam yamna'hu minka tarwatu malika, maka eta malakal maut teh moal bisa dihalangan ku sabab anjeun loba harta, moal bisa disogok ku apansa, jeung moal bisa disogok ku apapun. Sugan aya malaikat maut datang rek nyabut nyawa, kalakat dia diberelah 12 juta ulah akan nyabut ayeuna nya, kagok euy keur santai heula di laut teu bisa. Malaikat maut mah moal bisa disogok. Wala kasratul ihtisadika,
sareng malaikat maut moal kagok, moal bisa dicegah ku sabab anjeun loba pasukan, ku sabab anjeun loba backing, ku sabab anjeun loba kedudukan dan lain sebagainya. Moal aya kakagok sekalipun raja sugan, presiden sugan, menteri sugan, moal aya kakagok. Ama alim ta'anna sa'atal mauti datu karbin syadidin. Nah anjeun henteu apal bahwa sakaratul maut teh berat, wa gososin wa nadamatin ala tafriti. Berat sakaratul maut teh jeung sesak sareng pinuh dengan penyesalan kusabab urang geus menyia-nyiakan waktu teu dipake ibadah, penyesalan kusabab urang teu bisa ngamanfaatkeun waktu pikeun taat ka Allah Subhanahu wa taala. Justru sebalikna banyak waktu dipake maksiat ka Allah, tidinyalah keur sakaratul maut urang teh bakal diranda penyesalan anu sangat dahsyat. Na'udzubillah min dzalik. Summa yaqulu, kemudian Syekh Sumaid bin Ajlan teh ngadoa, rahimallahu abdan amila li sa'atil mauti. Semoga Allah merahmati hamba-hamba anu daek beramal sebagai pembekalan untuk kematianana. Rahimallahu abdan amilan lima ba'dal mauti. Semoga Allah merahmati hamba-hamba anu daek beramal untuk kehidupan setelah kematian. Rahimallahu abdan nadhara li nafsihi qabla nuzulil mauti. Semoga Allah merahmati hamba-hamba anu daek memperhatikan dirina sorangan samemeh datang kematian. Mudah-mudahan urang sadayana sing termasuk hamba Allah anu daek beramal pikeun bekal urang engke di alam kubur. Mudah-mudahan urang sadayana sing diberikan taufik ku Allah sehingga urang sadayana terus daek muhasabatun nafsi, daek mengkoreksi diri supaya hirup terus lebih baik daripada yang kemarin, sehingga ketika orang semakin mendekati ajal ya, kehidupan orang semakin baik, ibadah orang semakin rapi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab.